Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di Manawai ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci, urang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih kene tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Jaka Bandang. Ayeuna kantun bagean anuka 38 nya pamirsa. Ieu dongeng Jaka Bandang mangrupikeun buah karyana Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Kangge Kang Rudiansah ngahaturkeun reunuhun laksa ketik kabingahan, rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE Official ieu. Atuh sumangga kana teu acan subscribe, geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot, sarang langkung semangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nginghilap, di like, di komennya, nusa seueur-seueurna. Lainna naon, mamang masok bingah kitunya. Upami mawasan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui, upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun. Atanapi dipangbagikeun gitu. Carana mah gampil. Kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi nadeui dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktu, sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Jaka Bandang bagian anu ka 38. Kumaha lajengna? Sor cikopina, betot simutna, pagan heula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dung-dung tes. Mohon eyang, insya Allah dewa mah malku mawantun midamal kitu eyang. Ya bener kudu kitu anaking sarta omat ieu pakarang teh ulah dipake ngabinasa lawan atawa musuh. Pokona mah dina hal ilmu kasaktian mah ieu nya teu meunang ngabinasa lawan lamun keur tarung. Komo geus teu walakaya mah kayanana. Ulah nepi ka teuing dibinasa. Cukup we urang mah sakadar ngajaga diri jeung ngawara. Urang teh kudu sing gede hampura sabab eta pisan ciri jago sajati teh jalu. Nya eta sok mere ampun kanu jadi lawan nalika geus teu walakaya. Muhun eyang, nya muhun. Sarta deui hidep poma ulah nganana. Ku eyang bet dibahanan ngeunaan ieu pusaka suling emas pusaka sakti. Sabab geus lumrah jeung sakuduna. Hiji guru mahanan hiji barang genggaman kanu jadi murid nah. Oge sabalik nah. Anu jadi murid wajib narima pamahanan tinu jadi guru nah. Mangrupa gambaran rasa kanyaa anu mutlak anu kudu ditarima tah kitu jalu. Mohon eyang tinangtos teu sae pamiji murid nyebat naha kuno janten guru margi katawisna teh jiga anu kirang narimakeun eyang
sarang tesopan we panginten eyang kitu mana we yang eta pisan jalu. Tapi geus hidup memang ngarti nepi kapala badinya. Eyang kacidareus tur bagja. Komo indung hidup mah nyainya bakal bagja pisan. Miboga budak soleh teu kudu capek ngadidik. Ngarti tur paham kanaon anu kudu dilakukeun. Boh dina paripola. Nya kitu deui dina sikep. Benar tuh nyai. Muhun alhamdulillah eyang. Abdi kalintang bagjana kagungan putra anu sakieu solehna. Mung hanjakal we ramana teu acan uningan. Pendak oge iraha atuh teu acan parang bae ya. Sabar pasrah nyai. Engke oge bakal dikeresakeun riung mung pulung deui jeung anu jadi salaki. Eyang yakin asal hidup ulah leutik hate angin Gusti anu ngaresakeunana nyai. Mohon eyang abdi yakin sadayana gumantung kumaha anu ngaresakeunana. Abdi ikhlas pasrah sadrah tur sumerah eyang. Itu atuh kakarat eta anak eyang geulis. Sok jalu geura asongkeun dua dampal leungeun ka eyang. Pikeun narima ieu suling emas sakti anu ku eyang geusan diwariskeun ka diri hidep ayeuna. Kalayan nyihape gunakeun ieu pusaka suling emas sakti teh luyu jeung amanat ti eyang tadi jalu. Oh, muhun mangga eyang. Sadewa gancang harita ngasongkeun leungeun duanana kahareup nampanan suling emas sakti kalayan hatena ngageter bakal narima pusaka mangrupakeun titipan tinu jadi guruna. Eta pusaka suling emas sakti teh nya terus bae ngaluarkeun sinar koneng saacan nepi ka leungeun sadewa pawaris tunggalna. Ngan sanggeus nepi kana dampal leungeun sadewa mah eta sinar koneng teh sirna langsung leungit. Hayang pak-pak manggulu kadenge nyarita deui. Di waktu ayuna eta pusaka teh mutlak milik hidep jalu. Hidep salaku murid tunggal eyang anu tetela geus hasil tur lulus nyangking sakabe elmu teh eyang. Gancangna carita kalayan dijajab kupang doa tinu jadi guru. Sadewa harita katingali nyusupkeun suling kana balik bajuna. Tetepan eyang papak manggulu jadi panganteur lengkana sadewa mangsa munggaran lumampah. Pikeun nyorang kahirupanana mangrupa pancen sakumaha ilaharna manusa kumalendang di alam dunia. Ngalalakon hirupna sewang-sewangan. Teu poho kamaipol oge pamitan sadewa jeung indungna sabab puguh ka jalma anu salila ieu kacicingan jeung kahesean. Sanajan hate mah ngarasa berat ditinggalkeun tapi teu bisa majar kumaha. Maipol bati ngahlas be sarta ngacelakeun cimata. Sabab ngarti dua jalma anu salila ieu cicing di imahna kiwari kudu nuntaskeun deui lalakon kahirupanana anu katunda. Bral nyai oge sadewa incu ema. Nyamugia we sing tina kanan dina sagala pamaksudan. Kadenya tongpoh kama kasep gelis nyimas. Cek Maipol bari ngusapan sirah sadewa pinuh kurasa kadede. Sami-sami nuhun pisan tina pangdungana emak. Sarang hapunten we dina salam ieu abdi sarang tuang putra parantos ngariweukeun sarang ngahesekeun ka emak. Mugia we janten amal kasayan
kalayan dibalas kasihanan aku Gusti anu Maha Suci emak. Wulansari jeung Maipol nyelang silih rangkul. Sadewa dirangkul pageuh bari deuhujanan ku Cimata. Kaayaan langit cang benggras. Mega bodas arak-arakan lir milus Sukabungah dumeh bakal aya jawara anyar anu sumanget dina tekadnya. Hayang nanjeurkeun bebeneran sarta numpes tindak laku kajahatan. Hayang Papak Manggulu masih katembung ngawaskeun kanu keur lalempang ti kaanggangan. Bari ngarancungkeun, bari ngacungkeun leungeuna tanda paturai. Dipiri ku sora ombak nembragan batu karang di sisi basisir. Harita indung jeung anak teh lalempang mapai-mapai sisi basisir. Masih jauh mun hayang nyorang nepi ka pilemburan teh. Wulansari nungtun leungeun Sadewa sakapeung tak-takna di kaleng. Meus-meus panona bari melong legana lautan anu meh satungtung deuleu matak endah katingalina. Lumampahna geus mimiti jauh ninggalkeun wewengkon tempat dumuk matuhna Eyang Papak Manggulu. Batin Wulansari sabenerna mah keur ngarakacak perih mejitan rasa. Sawangan lalawang kanu anggang bari duka kumaha kaayaanana. Surudut Cimata turun mapai-mapai kana pipi. Ibu, teu kenging sedih wae atuh. Sadewa mah sok teu tega ningal ibu sedih wae teh. Abdi oge sami miharep patepang sareng bapa. Tapi teu kedah dianggo lamunan ngumbar kasedih kitu ibu. Sadewa bari ngaranda glengkahna sirahna tanggah kaluhur netep beungeut anu jadi indungna. Hatena gancang surti kana eusi pikiran anu jadi indung. Oh henteu anaki, ibu mah kapereumpeunan aya kebul pasir meureunan asup kana panon ibu ieu teh jalu. Teu sedih ibu mah. Wulansari gancang nutupan pasamuananana. Sadewa unggeuk bari gogodeg tanpa cumarita deui sieun salah ucap meureunan. Dina kayan keur kitu ditebeh hareup katempo aya anu lulumpatan hiji wanoja bari menta tulung. Tulung! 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 Ceuk eta wanoja bari sakapeung melongna ka tukang ningali kanu ngudag jarakna beuki ngadeukeutan. Katempo harita teh lima laki wungkul keur ngudag-ngudag eta wanoja awakna jarangkung badag baru diampretan. Pada-padanya roen bedog panjang dina cangkeng belah kenca. Saurang diantarana, diantaran ulimaan kadengi harita ngegorowok ditujukan ke eta wanoja. Nyira, nyira, arek kabur kamana mana nyi, hayu balik sia. Percuma kabur oge, sabab angger we dulu, benang deui dicangkalak, pikeun dijadikeun pamajikan ku si jaga lepati dulu nyira. Cek eta jalma anu dedeganana jelas lebih badag jeung keker batan tinu sejen. Si wanoja anu memang katelahna ngaranna Nyi Irah beuki tarik lumpatna teh beuki ngadeukeutan ka palebah Wulansari katut Sadewa. Kalayan duarna oge bisa ngadengi kana gorowokna laki jangkung badag tadi. Tulungan abdi ce, tulungan. Abdi diudag ku lima jalma gede itu ce. Cek Nyi Irah bari ujug-ujug nyekel pepeuteuyana Wulansari bari ngahegak napasna. Sahana nyai eta teh nyai. Didenge-denge ku Ece mah nyebutkeun arek dikawinkeun ka jalma ngaran Jagalpati. Saha ari si Jagalpati teh nyai? Ngaranna eta jalma teh si Gobrah ce. Eta teh mangrupakeun leungeun katuhuna si Jagalpati anu sipatna Sarakah. Tukang kawin baik, pamajikan anak oge, ayeuna geus genep ce, abdi arek dijadikeun pamajikan anu katujuhna. Nyira, buru sia,
kadia buru milu jeng dewek. Tongiarnya repi ambeken dewek dulu ganjang nyelu. Cek si gobrah beki kahudang amarahna. Kuring gesnandeskeun embung dikawin ku si Jagalpati. Tong maksa. Cek Nyi Ira. Ah sia. Sok wanianan ngomong kitu sakarupa dulu. Hayang cilaka mana teh Ira. Teh sieun ku seukeutna ieu bedog dulu ha. Si gobrah terus ngancam ka Nyi Ira. Tanpa ningali didinya teh aya Wulan Sari jeung Sadewa. Nyi Ira teu ngomong deui. Ngarun ngareret ka Wulan Sari, menta sangkan dirina aya anu ngabela. Sabab sieun ku ancaman si gobrah. Ngan samemeh Wulan Sari nyarita pok harita, Sadewa miheulan cumarita ditujukeun ka si gobrah katut ka opat urang baladna. Saena mang, mang tong maksa kitu kanu teu suka mang ah. Mulang diwe ka itu. Enggal, watoskeun kanu miwarangna. Ce Ira ari mun dipaksa mang. Cik Sadewa. Ngadengi kitu mun deli panon si gobrah ka Sadewa. Arek ambek tapi katingalina budak satepak. Tungtungna barakata si gobrah seuri ngabarakata. Diturutan ku opat urang anak buahna. Ulu-ulu. Karaksa dan dewek mah. Kayak budak setepak waninya capek gitu ka urang sakabe dulu. Cek si gobrah bari ngareret ka opat urang baladna. Jigana, budak awewe eta takang oi. Mun tampiling kang, tuman teu sopan eta peke kang. Tembalasa urang baturna. Tang tuh, kudu ditalapung budak model kieu mah. Nyaritana teu nyaur eta takrab. Nyai. Eta teh budak nyainya. Mun wara tong cucunga kitu hareupeun dewek euy, bisa ditampiling ku dewek deuleuh. Si gobra sikapna mungguh kasar taya kasomehan-somehan. Najan ka pantar awewe, malah sikap jeung caritanana tetep galak. Wulan Sari gancang nembalan, sikapna oge jadi teu hayang sopan bongan di jalanan. Anak kuring teu salah. Nah, abet kudu ditindak. Mundek oge aranjeun kudu sadar. Dibejaan ku anak kuring, nya oge budak satapak katempona. Tapi aya bener na carita anak kuring mah. Ulah maksa kanu teu suka, nangarti ilang sakabeh. Ai. Parenta dewek tinu jadi dunungan teu bisa dihalangan ku sabae deuleuh. Atawa si lain ngahaja nyeun gara-gara jeung biak dewek. Tungguan we akibatna deuleuh sia. Si gobrah kitu nate bari langsung ngagilirkeun pera bedogna. Si gobrah mah teu dibere rasa pangaresep ka awewe teh. Matak caritana oge kitu ujug-ujug kasar jeung garihal ka pangkat awewe oge. Anjeun bae kasar ka panoja teh. Komo dudungan ilahi. Leuwih barangasan meureunan. Matak tong aneh mun Nyi Ira nolak. Sieuneun anu aya boro-boro daek ka dudungan ilaing deuleuh. Si gobrah kot kabunceli panona. Teu nyangka meureunan aya awewe pantar Wulan Sari wani nembal ka dirina. Kurang ajar sia, serepet, kurilap. Si gobrah maju ka hareup bari mesat bedogna anu ngakurilap ka tojo ku sinar panon poe. Nempo galagat saperti kitu, Sadewa ngareret ka indungna bari gancang nyarita. Punten mundur heula Bu. Ieu 5 jalmi teh kedah diwara. Sangkan kapokeun teu wantunan deui ngalakukeun kitu ka kaum wanita Bu. Cek Sadewa. Anaking, ibu moal mundur. Tapi arek milu nindak eta 5 urang jalma. Nyi Ira we anu sina mundur mah. Cuk Nyai, mundur heula ka tukang. Ia 5 urang jalma teh memang kudu diwara. Wulan Sari ngadon nitah Nyi Ira wungkul anu mundur. Katambah dirina ayeuna mah rada ngaronjat pangartina sabab salila ieu sok rajin dilatih ditambahan ilmu silat ku Eyang Papak Manggulu. Jadi saeutik gedena Wulan Sari geus nyangking pangarti anu leuwih ti cukup. Sadewa teu loba carita terus maju ka hareup dituturkeun ku Wulan Sari indungna. Nepok itu si gobrah bet ngarasa lucu. Aya budak maju ka hareupeun manehna, Wulan Sari nyang hareup ka opatan. Hei,
mane budak letik budak bau jaringau nan naonan matak maju karep sagarupa hayang gancang ditigas eta tihang beuheung teh deuleuh ha. Si Gobrah ngalenggak deui seuri bari dongko. Maksudna mah arek ngalelewaan ku bibirna tapi teu kanyahoan. Sadewa leungeun katuhna sakilat mata nyintreuk cukang irung si Gobrah. Set peletak wadaw setan sia. Si Gobrah pogo we harita teh ngagero kaget jeung nyeri. Bari gancang nungkupan cukang irungna ku dampal leungeun kencah. Anu karasa linu nepi ka panonna cireum bae. Kumaha Mang Gobrah? Karaos. Sadewa nyerenge seuri malik ngalelewaan ka si Gobrah. Selain anu bieu nyintreuk irung dewek teh budak leutik. Bener-bener teu bisa dideuleuh beungeut deuleuh. Rasakeun sia wawalas diri aing budak sapotong. Ya, curilap, kurilap, jeleng. Si Gobrah bari langsung nyabetkeun bedogna ngarah kana beuheung Sadewa. Cek ijiran mah pasti beuheung musuh bakal ngakelenceng ku sakali nyabetkeun bedog oge. Si Gobrah teh apaleun anu disabat beuheung teh lain budak kamari sore. Ukur ngadangheakeun awakna ka tukang saeutik. Bedog musuh tembong sabaraha senti ngaliwatan genggerong Sadewa. Hiuk set rak plos ranjung. Si Gobrah ngaranjung kaget sabab kakarak manggi harita lawan bari pantar budak leutik mampu nyingkahan sabetan bedogna bangun gampang ngenaker. Padahal panarajangna teh lain para panarajangna teh kacida cepetna. Hiu suku katuh si Gobrah teh cicing harita meta arek najong puhu ceuli Sadewa tapi gilek set plos set siut peletak wadaw. Pikeun kadua kalina si Gobrah ngegero tarik jeung kaget sabab lain kadua tajungan anak kena kana sasaran. Malah sabalikna ngadon memuncangan dirina disintreuk ku Sadewa dina gerakan anu meh teu bisa katuturkeun ku kaseukeutan panona anu geus kalatih. Nyerina atuh liwati saking nataku karasa pisan kana embun-embunan. Antara wirang jeung panasaran ngakulung jadi hiji. Si Gobrah ngarti ayeuna mah budak anu kiwari aya di hareupeunana. Jelas lain budak samanea. Eta budak demi banda pangarti lain bantrak-bantrakeun. Kukituna si Gobrah teu asa sadeui dina ngalakukeun tindakanana. Tapi dina kayaan keur kitu ujug-ujug. Eleuh. Waktosna kabujeng Seep Wadia Balat ate ofisial. Keun atunya. Ya dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur, amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.